Alhamdulillah saputik kapanen beutina garede. Bener cek pemimpin, tanah urang mah subur gitu ya. Belum tentu di negara lain mah itu jadi ge, belum tentu jadi gitu. Ah, balik ah. Aduh, alhamdulillah, tapi oge Pik, Fikri. Kemana si Fikri teh? Pik, Salah lanceuk urang euy, naon keur main game ge ganggu. Pik. Naon, Kang? Eh, maneh lilanya. Nu aya naon ieu teh, Kang? Urang keur main game. Iya, iya, sampo pasekan teu kuat ye, yang berang dahar. Bias can kabeli urang teh ye pasekan. Yuk. Jong geura pasak, Kang teu kuat lapar eh. Eh, Kang. Eh, Bod. Eh, jangan geus ti mana eh? Iya euy, geus menang bantuan euy. Bantuan. Oh, cager atuh. Alhamdulillah, keur naon atuh? Ah, geus mesekan sampo, alhamdulillah euy. Heueuh, nyata menang bantuan, alhamdulillah nya milik rezeki atuh. mah. Bener. Milik meureun Bod nya. Heeh, bener bener. Nya beasna, nya duitna tingali. Heeh, maneh keur naon ieu di dia? Ah, ieu geus ieu mesekan sampo urang teh. Alah, dek khawatir aing mah maneh. Teh jang hayam urang teh. Oh, heueuh, da kumaha urang ge da can nyangu ieu teh. Oh, can nyangu nya? Buru-buru. Eh, heueuh atuh jung. Heueuh, ti heula hampura nya. Eh, Kri, keur naon euy? Ah, keur ngadaweung we. Urang teh heula nya. Alhamdulillah si Jani menang, heuh alus milikna geus dua kali meureun. Heuh, kembali ah urang mah can meunang mah, heuh can aya milikna meureun. Eh. Ya. Ya, ya. Bos, kenapa bos? Woi, Wih, kaparangan aya euy. Eh Jack, rek ka mana euy? Ngahaja we ka dieu ka bos. Asa rada rareuwas aing euy. Ngan song reuwas-reuwas. Lain Kumaha? ka dieu teh ek mayar hutang urang mah. Namanya boga hutang euy ka urang. Boga panu teh heula geuning. Aduh, aing poho deui euy, saking ku loba duit aing meureun nya. Heuh, pasti heuh, tapi pan urang ai kana hutang mah inget bos, meureun kudu Halus dibayar. kudu kitu jadi jelema mah. Emang lila eta ge ngan Sabaraha deui teh lah teh nih. 500.000 geuning nurut basa domba bakalan teh urang teh pan kurang. Eta, heuh. Heeh. Heuh, Ngan hampura lila teh pan. Urang geuninganan bos, geuninganan teu boga duit wae. Oh, heuh, bener tuh, gopek. Heeh. Alhamdulillah urang teh geuning menang bantuan. Bantuan. Heeh. Alhamdulillah. Sarua atuh aing oge tuh meunang. Beas sakarung duit ieu gope tuh. Heeh, sarua urang oge. Alhamdulillah aya milikna geuning bos. Oh, bageurnya pamimpin urang mah. Heuh, alhamdulillah bos. Ah, milik sararea nya. Tah gitu bener milik sararea. Tapi cenah bos euy. Ari ceuk si Jani mah si Ebon mah teu kabagean. Nu balik sia teh. Serius aing mah. Lah, teu percaya anjir. Bener. Manya aing wae banar doma kabagian aing duit loba. Heuh, meureunan bos mah aya milikna alhamdulillah. Pan meureun nu kaya mah tambah kaya. Ai nu miskin mah karah kaleuwih ripuh bos. Tapi Oh, bener bener. cenah. Oh gitu. Heueuh, ceuk si Jani mah nyaritakeun si Ebon mah teu kabagean. Heuh, geus satu ayeuna mah lah. Anteur aing lah. Nah, ya tuh. Yuk, yuk. Ah. Geuning atah keneh Kri, mana mah can pasak. Ipan bea Kang suluhna. Da mana main game wae, tapi kebaik lah yang penting bisa didahar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Balik kemana Kang? Bos, nah bantuan teh nak dibikeun ka si Ebon. Aing nu beunghar era euy. Aing kabagian ari nu miskin teu.